kahiji kudu maot heula. Sebab urang beda alam ya Bu ya. Tapi tetap semangat. Daun salam daun suji nu ngajawab salam didoakeun tiasa naik haji. Hoyong naik haji Bu? Umroh hoyong? Mani hawak. Tapi tetap semangat. Hoyong mangkat ke tanah suci nuneikeun rukun Islam anu kalima. Ibu sekali deui hoyong berangkat haji atas daftarnya? Oh, udah aja. Enggal aku daftar ceu, ai hoyong mangkat haji tapi can daftar. Haji itu sekali deui langkung kompak, hoyong berangkat haji. Boga duitna. Tah. Ibadah haji itu bu berangkatna catat ya. Tiasa lewat pintu nisab, nasab, nasib. Lewat pintu nisab, nasab, nasib. Itu 2 3. Nisab, nasab, nasib. Itu pintunya ya. Apa itu nisab? Apa itu nasab? Apa itu nasib? Insya Allah lamun diundang deui dijelaskeun eta. Eta mah bab haji punya. Tapi tetap kompak, tetap semangat adik-adik. Udah siap? Udah siap? Bade ka mana? Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi qad akhraja nataijal fikri li arbabil hijah. Asyhadu an la ilaha illallahul malikul huda wa asyhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladzi la yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin al-Mustafa wa alihi wa sahbihi dzawil huda man subihu bi anjumin bil ihtida, amma ba'du. Qala Allah ta'ala fi kitabihil karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wal yakhshal ladzina law taraku min khalfihim dzurriyyatan dhi'afan khafu 'alaihim falyattaqullaha wal yaqulu qawlan sadida. Al-ayah sadaqallahul adzim wa balagha rasuluhul karim wa nahnu ala ma qala khaliquna wa raziquna wa lana minas syahidina syakirin biqalbin salim. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, inna Rajab syahrullah wa Sya'ban syahri wa Ramadan syahru ummati. Al-hadis. Yang amat sangat saya hormati segenap panitia PHBI peringatan di Isra dan di Mi'rajkannya baginda Rasul sekaligus mapak bulan suci Ramadan, keluarga besar Yayasan Majlis Taklim Al Barokah. Ini nama majlis taklimnya Al Barokah. Wabil khusus kesepuhan urang sadaya ya nu hadir di tempat, urang doakeun para kesepuhan utamana nu hadir nu aya dina kesempatan ayeuna sing dipanjang-panjangkeun umurna, pasian kesehatan, kakiatan, ilmunya makin berkah. Ya robbal. Wabil khusus yang kedua, alhamdulillah sahabat saya Ibu No, ada Ibu No atau Teh No? Ada. Oh, tidak ada orangnya. Oh, ada. Api-api apa? Mudah-mudahan kita doakan beliau beserta suami tercinta dipasihan kesehatan kakiatan, amin. Panjang umur, rezeki berlimpah, biasa berangkat ke Mekah jeung ka Madinah, ya robbal. Adik-adik siswa dan siswi ini madrasah DTA, betul? Ada TPQ, ada RA, ada alhamdulillah, ada majlis taklim. Alhamdulillah utamanya siswa dan siswi ya DTA di DTA Al Barokah, calon-calon pemimpin negara dan agama, amin. Kita doakan mudah-mudahan kelak adik-adik jadi generasi muda yang aliman, solihan, mujahidan, anu soleh serta solehah. Ya robbal. Khusus sahabat saya, alhamdulillah. Yang pertama pengatur lagu, pembawa acara, alhamdulillah, Teh Haja Ina. Betul nggak? Barangkali namanya sudah ganti semenjak berangkat ke Mekah. Beliau dulu sebelum haji cantik, sekarang pulang haji makin cantik. Salam sama Pak Haji Asep Solihin, barangkali tahu. Alhamdulillah. Khususon spesial yang istimewa ini, sahabat saya si ganteng, ya, Bapak Kiai Dahlan, alhamdulillah. Sama-sama penyuluh, Bu. Makanya tadi sini sikut abdi, ya. Naon margina ini sahabat, alhamdulillah. Sebetulnya masih saudara, ya, dengan penyuluh di Sumberjaya, dan bersyukur penyuluhnya ada dua orang, Bu. Ya, nu cantik jeung nu kasep, alhamdulillah. Yang hadir kesempatan ini mewakili Bapak Kiai Dahlan. Sesungguhnya masih saudara dengan saya, utamana di pun aki. Kiai Dahlan mapan alhamdulillah di paling itu loji asli abdi ti 7 sami-sami ti kaler, tapi aya kaitan ti pun aki. Naon margina sabab akina Pak Kiai Dahlan, akina Bapak Kiai Dahlan sareng aki abdi ti 7 sami-sami aki-aki. Alhamdulillah. Hadirin wal hadirat kaum muslimat nu sami-sami dihormat sarta dipikamulya ku Gusti Allah Subhanahu wa taala. Tipayun puja-puji urang sanggakeun ka Gusti Allah ku memperbanyak membaca hamdalah. Alhamdulillahirabbil. Sadaya puji kagungan Allah. Walaupun adik-adik, ibu dan bapak, manusia itu tentu ya hubul jah, manusia itu hubul madah, manusia itu hubul riyasah, manusia itu hubul jam'i, manusia itu hubul ilmi. Apa adik-adik? Ada hubul jah, ada hubul madah, ada hubul riyasah, ada hubul jam'i, ada hubul ilmi. Manusia itu hubul jah. Apa itu? Butuh motivasi, butuh di alam, butuh di sanjung. Betul nggak, Bu? Bu? Betul nggak? Manusia itu hubul jah, butuh pengakuan, butuh disanjung, butuh motivasi, butuh di alam. Ibu-ibu osok nyanjung suami, cari cingbat itu boga salaki dah. Bu, osok ngalem ka salaki, tong luak lieu cicing itu boga salaki. Suami mau berangkat kerja, butuh siap enjing-enjing peralatan kerja sebangsa ning pacul berang jeung arit tos siap bade ka sawah. Didoakeun ku nu jadi pamajikanna, dijajab ke depan pintu, osok sarah, osok sarah. Jawab, nu teu ngajawab didoakeun bujur Nabi Sul. Osok sarah. Oh sieun Nabi Sul. Beres didoakeun kumaha cek ceuceuh teh, berangkatlah sayang, hati-hati di jalan, doaku panjatkan, mohon kepada Tuhan, semoga tiada aral merintang, macam-macam godaannya setan. Begitu berangkat di jalan bari mawa bedog, aya nu nanya, bade kemana Kang? Sawah. Lupa kata nu nanya, oh saking semangat. Diberi motivasi ku istri, alhamdulillah. Manusia itu hubul madah, membutuhkan kesehatan, betul nggak? Bu, Bu, sehat jasmani rohani itu dambaan kita, betul? Ketika kita sehat jasmani, Bu, mohon maaf, tua, najan urang teu jeung nanaon abdi nuju sehat ya. Maka cuman sareng sangu, Bu, dibarengan ku uyah, dipelulukan ku daging sagede peureum dan nikmat. Betul nggak, Bu? Naon margina? Walau makan sederhana, ikan asin sambal lalap cek pamajikan. Walau baju sederhana, jawab deh ku istrina, asal tertutup aurat. Walau makan. makan sederhana, walau baju sederhana, walau serba sederhana, akal sehat jiwa raga dan juga hutang tak punya. Enak makan, enak tidur, betul nggak? Salah satu rahasia kunci kesuksesan, kebugaran, kesehatan Bapak Haji Bolot, tahu? Itu kan pernah diwawancara, ada tiga. Salah satu, nah, maneh mah teu pernah ngahutang, teu boga, cung di dieu nu boga hutang. Alhamdulillah, euweuh nu ngacung saurang oge. Mudah-mudahan dihampura dosana ku Gusti Allah. Sabab ketika urang loba hutang teh artina urang teh loba kahayang, nya. Jadi inilah resep Bapak Haji Bolot, Bu. Abdi ge masya Allah itu nuju di Tapakura. Hoyong abdi manggu, tahan abdi supaya naon diberkatkeun, ditahan ku abdi. Jadi tong loba kahayang. Tuh, hubul mada. Aya deui hubul jam'i. Manusia teh butuh pengikut. Komo urang nyalonkeun DPRD ibunya. Loba nu milih, loba warga saudara, loba ai keluarga, alhamdulillah. Aya deui urang sadaya hubul ilmi. Naon urang teh sing gaduh ilmu. Iya. Jamaah pangaosan. Alhamdulillah sadaya puji kehadirat Allah. Sholawat salam kabulunjengan mugia salamina dilimpahkan ka junjungan alam Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Oge ka keluarga, para sahabat, termasuk urang sadaya, mugi-mugi diangkupatna sarta kenging syafaatul utma jaga dembel jaja, amin ya Allah rabbal. Hadirin wal hadirat kaum muslimat rahimakumullah, ibu bapak, adik-adik, mohon maaf Bapak walami ngaosna nya, insyaallah Bu walami ya, sabab abdi ge bade enggal aya acara di KUA tuh, jadi walami insyaallah ya acara sate acara maghrib tos beres. Hadir urang ka ieu tempat alhamdulillah dalam rangka naon urang sadaya tuh tos jelas Isra Mi'raj, termasuk kaitan dengan bulan Sya'ban, kaitan dengan haul juga Bapak Kiai urang sadaya. Pertama, abdi mengingatkan kata Rasul, inna Rajab syahrullah. Sengaja ngadeg supaya katingali ganteng. Cek pun bojo, cuman ganteng di mana? Mubalik hideung ganteng. Inna Rajab syahrullah, sesungguhnya Rajab bulan Allah. Pertanyaan abdi, cek, naon sababna Rajab disebut bulan Allah? Coba bisa ngajawab. Bonusna 100.000 di salaki ibu, siap? Hah? Siap teh? Kenapa bulan Rajab disebut bulan Allah? Jawabannya tos singkat, padat, melekat pada spin balik bari mawa. Astagfirullah. Berkah suruh bapak. Kenapa Rajab disebut bulan Allah? Sebab di dalam bulan Rajab ada satu peristiwa yang akbar, peristiwa yang besar, nomor kedua, ya terbesar setelahnya kitab suci Al-Quran. Apa itu? Peristiwa di Isra dan dimi'rajkannya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini disebut mujizat, Bu ya, Isra Mi'raj itu. Apa itu mujizat, adik-adik? Sesuatu yang luar biasa yang diberikan Allah kepada para rasul dan nabinya sebagai bukti kenabian, sebagai bukti kerasulan. Contoh, Nabi Sulaiman. Ibu kenal Nabi Sulaiman? Kita nggak jawab kenal, kenal di mananya? Kenal tetangga abdi, kita Bapak Sulaiman. Adik-adik, Nabi Sulaiman kenal? Nabi Sulaiman itu nabi yang paling kaya raya. Dia pintar, ya, dia seorang presiden, dia punya ilmu yang luar biasa. Nabi Sulaiman itu kekayaannya masya Allah. Pernah ngadoa ka Gusti Allah, ya Rob, pasihan abdi kekayaan anu teu biasa. Jadi teu aya deui nu pangbeungharna kecuali Nabi Sulaiman alaihissalam. Di samping itu pintar, adik-adik. Nabi Sulaiman bisa menguasai bahasa binatang. Jadi bahasa-bahasa sato pahameun Nabi Sulaiman. Kalau Nabi Ibrahim, apa mujizatnya? Ketika dibakar, ya, dilemparkan ke kobaran api, jangankan Nabi Ibrahim maut ngantunkeun alam dunia, baju tegen teu tutung-tutung aca. Betul enggak? Itu mukjizat di Gusti Nabi Musa. Yo, apa mukjizatnya? Tongkatnya, Bu, itu bisa membelah lautan. Betul enggak? Itu Ibu Haji Ina kalau punya tongkat Nabi Musa gampang. Tenggelkeun di dieu berabat jalan ka ditu ka Kawah Sumberjaya. Tenggelkeun deui berabat jalan ka ditu ka Kawah Leuwi. Tenggelkeun deui berabat ka ditu jalan khusus ka Panjalin. Lamun boga tongkat Nabi Musa alaihissalam, Nabi Isa di antara mukjizatnya menyembuhkan orang sakit atas izin ti Gusti. Tuh, kan aya laguna. Nabi Sulaiman bisa bahasa binatang. Nabi Ibrahim tak mampu dibakar api. Nabi Musa bisa membelah lautan. Nabi Isa menyembuhkan orang sakit. Kalau Nabi Muhammad, Nabi yang terakhir, Nabi akhir zaman, mukjizatnya Al-Quran. Ulangi, Nabi Sulaiman. Nabi Ibrahim, ayat cengkokan atuh tak mampu dibakar api. Nabi Musa, Nabi Isa. Kalau Nabi Muhammad, Nabi yang terakhir, Nabi akhir zaman. Alhamdulillah. Jadi peristiwa Isra dan Mi'raj, baginda Rasul dipanggil langsung oleh Allah untuk menerima intinya sholat yang 5 waktu. Adik-adik, apa sih pentingnya sholat? Pertama, sholat itu salah satu rukun Islam. Sholat itu salah satu rukun. Sebelah sini mau tanya, rukun Islam keberapa? Rukun Islam keberapa? Kedua. Alhamdulillah. Ibu bapak, Islam ini ibarat sebuah bangunan anu sampurna. Dina bangunan anu sampurna aya pondasina, aya tihangna, aya tembokna, aya pintu jendelana, aya gentengna. Betul nggak? Ulangi, bangunan anu sampurna aya pondasina, aya tihangna, aya tembokna, aya pintu jendelana, aya gentengna. Betul? Apa pondasinya agama Islam? Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasul. Kalimat dua kalimat syahadat, ya, mengakui bahwa Allah Tuhan kita bukan jumlahnya tiga, bukan jumlahnya dua, tapi satu, Allah Subhanahu. Dan baginda Rasul utusan Gusti Nabi anu terakhir, ya Bu ya. Jadi kurang nyembah teh ka Gusti, mohon sesuatu ka Gusti. Bukannya gunung terulung tung tempat kau meminta, bukan lautan ting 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 tempat kau memuja. Apa lagunya? Coba, bukannya gunung terulung tung tempat kau meminta, Bukan lautan terling ting ting tempat kau memuja. Monyet teh bisa a a a. Allahu somad. Meminta memuja urang ka Gusti. Salah satuna jalan tol minta ka Gusti Allah supaya tokcer sing daek budak ti peuting. Wa minal laili fatahajjad bihi nafilatan lak asa ayyasaka rabbuka maqaman mahmuda. Bu. Bu. Osok budak ti peuting. Ka mana? Ka cai, geus beres cai ka mana? Sare deui astagfirullahaladzim kagila-gila teuing di celana heula ceuk. Monya sare di bak. Sare deui di bak. Mas, minta ka Gusti itu jalan tol punya. Tuh. Ini pondasinya kudu kuat adik-adik. Sebab apa? Sekarang bermunculan aliran-aliran sesat naudzubillah ini. Bahkan kan di televisi ya, itu dimunculkan ya Masya Allah. Ada aliran yang sesat punten. Boleh tuker istri, boleh tuker pemajikan, naudzubillah ini. Pan lagi viral, betulnya. Televisi disorot akhirnya naon? Oh, kamu ketahuan. Ku polisi dicatat. Ya punya jadi tersangka. Geus tong dibejakeun ngaranna. Paham Bu? Paham? HDH. Sebab Islam itu ada Islam nominal, ada Islam sosial, ada Islam mistikal, ada Islam ritual, ada Islam idiomatikal. HDH. Tuh, satu. Ini Bu. Jadi pondasi kakuat. Nu kadua dina bangunan. Aya naon tah? Aya naon dina bangunan? Aya naon? Ieu naon? Ieu naon? Ini kan tihangnya, betul. Dina agama Islam. Halo. Halo. Masih hirup? Dina agama Islam tihang teh sol. Sol. As-salatu imaduddin faman aqamaha faqad aqamaddin wa man tarakaha faqad hadamadin. Salat teh tihang agama, saja manu ngadegkeun salat ngadegkeun agamana, saja manu ninggalkeun salat berarti ngaruntuhkeun agama. Naudzubillah ini. Hidup bagaikan sebatang pohon, lebat bunganya serta buahnya, walaupun hidup 1000 tahun, kalau tak sembahyang apa gunanya, walaupun hidup 1000 tahun, kalau tak sembahyang apa gunanya. Kusabab sakitu ingat ingat ingat. Oh, jangan meninggalkan sholat. Kenapa sih? Ya, penting sholat itu. Sesibuk apapun tanpa sampai meninggalkan sholat. Ya Bu ya. Ya ayyuhalladzina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum an zikrillah wa may yaf'al dzalika fa ulaika humul khasirun. Hai orang-orang yang beriman, ya, janganlah harta-hartamu, anak-anakmu menyebabkan kau lalai ka Gusti Allah. Teu daek sol. Naudzubillah min sesibuk apapun. Siap adik-adik. Jangan tinggalkan sol. Itu tihangnya agama. Dina bangunan aya tembokna supaya bangunan teu kotor aya tembok. Betul? Betul. Apa tembok dina agama Islam? Zakat. Tuh 2 3. Zakat. Tuh 2 3. Zakat. Sudah. Makanya alhamdulillah sekarang ini kan harga-harga naik. Ya punya. Nu namina antri beras murah di mana-mana, betul nggak? Sagalana harga beas naik, harga gula naik, telur naik, kolor. Masya Allah. Sagalana tepung, minyak, susu. Hah? Masya Allah. Kata budak leutik mah di Semarang naik cucu. Tinggal. Jangan sedih. La raziqa illallah, rezeki mah dijamin di tangan Gusti. Ibu-ibu abdi bade nyaros, jawab ku ibu-ibu, mending harga sembako naik atau mending turun? Budak aman tuan turun. Mending naik, mending turun sembako. Cek abdi mah mending kabeuli. Lamun sembako turun teh kabuat duit mah jenang. Alhamdulillah. Fungsina bu, ieu tembok teh jangan bersihkeun. Harta benda urang kan kudu dijakatannya bu. Tajakat fitrah menurut fatwa MUI tos ditentukeun bu 2,7 kilo, lain doang 2,5, 2,7. Lamun ku artos ibu 37.800-an. Tuh, sabab naon? Tangke dibagi kupona tuh, pakidah nya. Tuh, ke di KUA Sumber Jaya ku Tekno sami diinformasikeun. Ya, tapi urang sadaya insya mampunya punya. Sabab naon itu ngejakatan awak urang nya, zakat fitrah tuh. Anapun ibu infak dan sedekah, nah ya insya sing rajin soda, sing gemar soda, sodakoh mari sodakoh, sodakoh membawa berkah, sodakoh tanda cinta pada Allah Ta'ala. Apa lagunya? Coba 1, 2, 3. Ya alhamdulillah. Geus disasak itu jeung lumayan datang ka imah dihareupeun salaki teh sodakoh mari sodakoh. Ceuk salakina nyindiran aing sia. Peda aing patung saeutik. Tuh. Ini tembok ini ngebersihkeun tah dina agama Islam zakat. Dina bangunan aya pantu jendelana. Apa dina agama Islam sebagai ventilasina pintu jendelana yaitu puasa Ramadan. Mugi-mugi tadi ge kurang panjang umur kapendak sareng bulan suci Ramadan. Amin ya Allah rabbal. Dina bangunan ayeuna nu terakhir aya naonan ada-ada di luhur. Genteng. Dina agama Islam nya ibarat genteng teh ibadah haji. Topong bodas ibunya. Tuh, makana mugi-mugi urang ieu sing balaleunghar ngaratiasa nyampurnakeun rukun is jika ibu haji ina nya tiasa ka Makkah, tiasa ka Madin, maka didoakeun ku abdi urang ieu sing balaleunghar beunghar bari jeung sol salat hayang beunghar nyangan duit salat ditinggalkeun sing balaleunghar amin. Tapi jangan lupa beunghar bari jeung sol soleh. Oh, tadi sholat, ayeuna soleh. Ya pan kumaha uing, pan bandar na uing. Tuh, tinggali. Jadi inilah ya, sholat itu amat penting. Pertama, salah satu rukun is. Nu kadua, tihang agama sholat itu. Betul nggak? Tuh, terus jelaskeun. Nu katilu, sholat itu kepangheulana dihisab di poe kiamat. Bu, bu, makana urang kudu bener sholatna nya, kudu pake ilmu, betul nggak? Sok jalma sholat teu make ilmu ngaranna sosoratan, punya. Jalma nu bodoh sholat opatan, keur sholat teh nu duaan ngobrol, bae keur sholat. Langsung disikut ku nu katiluna ku jalma tilu. Hari sholat teh tong ngobrol teuing batang. Cek jalma nu kaopat untung aing mah teu ngobrol. Ini gara-gara bodoh. Tuh 2, 3. Bo. Gede teuing jalmi bodoh hirup ngan nyaho ka kejo ku batur sok dibobodo teu beda sapi jeung kebo. Naudzubillah min. Tuh. Salat nu katilu. Nu kaopat pentingna salat. Kade salat teh nu batal pangheulana ditanya di akhir. Lamun jalma tara salat bakal ditilang ku malaikat. Betul? Ibu-ibu lamun ayeuna tajala nyandak motor, helm teu ngangge, spion teu dipasang hiji acan, SIM teu gaduh, STNK teu dibawa, lewat bapak polisi anu nuju tugas nuju nilang, kira-kira dieureunkeun teu? Dieureunkeun teu? Minggir, minggir, minggir. Dieureunkeun ku bapak polisi. Mana SIM, mana STNK bakal ditilang ku bapak polis. Begitu pun nanti di akhirat ditilang ku malaikat Gusti. Opat. Naon artina salat penting? Salat teh doa. Secara lugot, secara bahasa arti salat teh doa. Ade-ade ketika salat duduk di antara dua sujud, naon nu dibaca? Rabbi firli warhamni wajburni warfa'ni warjukni wahdini wa'afini wa'fu. Aya sabaraha? Coba Rabbi firli warhamni wajburni warfa'ni warjukni wahdini wa'afini wa'fu anni. Oh, aya sabaraha neng? Pinter anakna cicingnya. Alhamdulillah. Aya jelas. Itu doa yang luar biasa. Ya. Sok kantun artina ditinggali ade-ade. Itu pentingnya salat. Salat itu doa. Nu kalima, salat itu paling tinggi nilainya. Alhamdulillah. Yang lain nol. Salat ibarat angka 1. Makanya jangan sampai kita hati-hati ya, meninggalkan sholat. Naudzubillah min dzalik. Inna Rajab syahrullah wa Sya'ban syahri. Adik-adik, sekarang itu bulan Sya'bannya sudah tanggal 27. Betul? Betul nggak, Bu? 27 Sya'ban. Ya. Ada apa di bulan Sya'ban? Ada peristiwa nisfu Sya'ban. Ya, Bu. Nisfu pertengahan Sya'ban, bulan Sya'ban. Jadi nisfu Sya'ban teh pertengahan bulan. Kita berdoa kepada Allah di malam 15 itu. Betul ya, Bu ya? Pertama mohon umur panjang kangge ibadah. Betul. Kedua mohon rezeki nu seueur kangge bekel ibadah. Nu katilu mohon tetap iman Islam di dunia dugikeun akhirat. Amin ya Allah rabbal. Kenapa, Bu? Umur panjang ini kita mengingat, Bu, hal bapak kiai kita. Rasulullah mengatakan, aksiru tikru hadimil ladatil mauta. Perbanyak olehmu mengingat pemutus kelezatan. Apa itu yang memutuskan kelezatan? Al-mauta adalah kematian. Ibu-ibu yang akan memutuskan kita itu kematian, ya Bu. Seorang istri ditinggal sama suaminya mati, seorang suami ditinggal sama istrinya mati, ibu bapak ditinggal sama anaknya mati, anak ditinggal sama ibu bapaknya mati. Itu semua hakikatnya ketentuan Gusti. Yang namanya mati tidak bisa dipajukan, tidak bisa dimundurkan, betul nggak? Betul nggak? Bila Israel datang memanggil, jasad terbujur di pembaringan. Bila Israel datang memanggil, jasad terbujur di pembaringan. Seluruh tubuh akan menggigil, sekujur badan kan kedinginan. Seluruh tubuh akan menggigil, sekujur badan kan kedinginan. Oleh karena itu kata Rasul, al-mautu haq, mati suatu hal yang pasti. Bahkan Allah jauh-jauh sudah memberikan informasi dalam Al-Quran. Kullu nafsin dha'iqatul maut wa innama tuwaffawna ujurakum yaumal qiyamah. Faman zuhziha 'anin nari wa udkhilal jannata faqad faz wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Kullu nafsin dha'iqatul maut, sakur-sakur anu bernyawa baris nyantunkeun alam dunya alias ma maut, mati. Orang kaya mati, orang miskin mati, raja-raja mati, rakyat biasa mati, yang tua mati, yang muda mati, ibu-ibu mati, ibu-ibu mati, ibu-ibu mati, ibu-ibu mati, ibu-ibu, ibu-ibu. Ah? Oh, apa? Balik teh ke lagu nanti. Orang kaya, orang miskin, ibu-ibu, bapak-bapak, ibu-ibu, sadaya jami baris ma, bapak-bapak, yang ganteng, yang jelek. Untung bapak langsung nyumput tuh. Sadayana baris ngantunkeun alam dun. Maka kata Rasul, jangan lupa waktu kamu hidup di alam dunia, dunia teh sementara. Kita ini ada di alam ketiga, ibu jeung bapak. Semua alam kan semuanya ada lima. Pertama alam arwah, kedua alam rahim, katilu alam dunia, keempat alam barjah, kelima alam akhirat. Betul kan? Di alam dunia apa tugas kita? Ibadah. Beunghar kudu ibadah, nu miskin kudu ibadah, nu gondrong kudu ibadah, nu botak nu geulis, nu geulis, nu geulis, nu goreng, nu geulis. Sadaya jalma kudu ibadah. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Allah ciptakan jin jeung manusia kecuali kangge ibadah. Ini Bu, kematian ini ya penceramah yang paling luar biasa bagi kita. Ibunya, ketika kita mendengar kata-kata kematian, semuanya takut, betul nggak? Betul nggak? Kita belum siap amalnya, Rob. Kita masih banyak maksiat ketimbang kita tobat, betul nggak? Aku takut. Apa itu ada? Andai ku tahu kapan datang ajalku, ku akan memohon Tuhan panjangkan umurku. Aku akan segala dosa-dosaku. Aku. Kenapa kita itu banyak ya kemaksiatan-kemaksiatan? Maka di bulan Sa'ban ya, yuk kita sama-sama kembali lagi kepada jalan Gusti. Wa Ramadan syahrul ummah. Ramadan adalah untuk umatku, kata Rasul. Kenapa? Kita lihat dulu jam. Tuh, sudah jam 3 ya. Ini kurangnya 13 menit. Lanjut. Lanjut. Naon ceu? Ramadan itu buat umatku. Kenapa? Sebab di dalam bulan suci Ramadan ada malam ketika kita ibadah lebih baik daripada 1000 bulan, yang namanya Lailatul. Itu Lailatul Qadar itu lamun ditaunkeun sabaraha tahun, Bu? Kurang lebih 84 tahunan. Ya Bu ya? Ya Bu ya? Ya Pak ya? 84 tahunan. Dulu Rasul ketika Bu memberitahu kepada para sahabatnya, Dulu kata baginda Rasul zaman umat Nabi Musa alaihissalam ada orang yang bernama Samaun. Siapa? Eta Samaun ibu jeung bapak ibadahna teureun-eureun 70 tahun. Ibadah we ka Gusti. Isuk-isuk ibadah, berang-berang ibadah. Kakompak isuk-isuk ibadah, berang-berang ibadah, sore ibadah, bon peuting ibadah, HS peuting. Turun 70 tahun ibadah terus. Akhirnya umat baginda Rasul ngeluh curhat ke Kanjeng Nabi, ya Allah, ya Rasulullah. Umat zaman Nabi baheula Nabi Musa mah tingali yuswana ratusan tahun, bahkan sampun 70 tahun ibadah teh teu Abdi umat Nabi Muhammad pan Bu relatif pondok-pondok singkat-singkat, betul. Ada 5 kelebihan umat Nabi Muhammad, salah satunya umurnya diperpendek. Supaya naon? Supaya teu loba teuing dosa. Inilah kelebihan umat Nabi Muhammad. Bagaimana jawab Rasul? Jangan sedih, jangan gelisah. Nanti kita di bulan suci Ramadan akan ketemu dengan Lailatul Qadar, di mana kalau kita beribadah di malam itu kita mendapat nilai, kita mendapat pahala sama dengan kita ibadah 84 tahun lebih. Alhamdulillah. Makanya sebentar lagi kita bulan suci Ramadan, ya Bu ya. Saya mohon ini Bu, mau datang Ramadan anak adik-adik ya, kita harus merasa bergembira, betul? Harus merasa bahagia, betul? Kenapa Ibu Bapak? Sebab begitu datang bulan suci Ramadan orang itu kebagi 3. Kebagi berapa? Yang pertama orang yang cuek. Apa Bu? Cuek itu kalau bahasa Inggrisnya apa ya? Bu Ajina. Ya begitulah. Acu tak acu tidak peduli. Kalau bahasa Jermannya itu EGP. Emangnya gue emangnya gue pikirin. Itu pertama orang yang cuek. Cek, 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 bulan suci Ramadan sekedar deui, cenah mah aya di tanggal 11, aya di tanggal 12, insya Allah urang teh bade Ramadan. Karate teuing aing mah teu mikir nu kitu. Ngadenge-denge aing mah embung. Kajeun teh aya Ramadan ge puasa-puasa segala nanaonan. Uing mah teu mikir anu kararitu teu penting. Astagfirullah. Kelompok yang pertama cuek. Di dia aya nu kitu, di dia aya. Teu aya di dia. Alhamdulillah. Kelompok nu kadua anu horea. Naon cenah Bu? Horea itu kalau bahasa ini apa? Sangeungah, nyebunya. Teu kiyang. Bahasa naon eta teu kiyang? Teu kiyang nyebunya. Tuh, tetapi kelompok nu kadua mah walaupun teu kiyang horea tetap ngalaksanakeun puasa. Masih alhamdulillah. Ibu-ibu bade bulan suci Ramadan kantun ngantosan pengumuman pemerintah. Terus datang di Ramadan teh pasti mah pasti bapana budak pasti dengan sangona rewel, kudu royal, kudu segala aya, mere duit 10.000 Gusti. Masa tinggal ibunya kadang-kadang mohon maaf. Da bulan suci Ramadan teh loba jalma anu salah mengartikan, disangkana bulan suci Ramadan teh bulan paloba-loba hees. Bulan paloba-loba tidur. Hayo we ta subuh bek sare. Udang-udang meme duhur geus salat teh bek deui. Begitu asar datang deui langsung beres asar sare deui. Hayo beucing kitu cek paneanana bapana teu neangan duit atuh kumaha jang buka teh. Ibuna pan sare jalma nu puasa teh teh ibadah. Takol kitu mah takol. Nya ibu da kocak dengek, pamajikan teu boga beas. Ya Bu ya, tetap aktivitas kegiatan jangan sampai puasa dijadikan alasan. Mejeuna ibu ke sawah, wah. Mejeuna ibu ayeuna ke pasar, Sa. Meujeuhna ka kebon. Meujeuhna ka kantor. Bapak-bapak meujeuhna ngarokok. Meujeuhna ngopi. Meujeuhna hees. Hah? Cuman kade kerja dulu. Ya Bu ya. Tuh, jangan sampai dijadikan alasan. Tak kelompok nu kadua, kelompok nu hoream tapi masih untung tetap daek ngalaksanakeun. Ya Bu, alhamdulillah. Nu bagus nu mana? Nu katilu. Kelompok nu katilu begitu bade ngadangu bulan suci Ramadan tiba. Hei, Ramadan bade dongkap kantun menunggu pengumuman aya wargi urang ti ormas anu sejen tanggal 11 insyaallah ngan urang mah kayak ngantosan pengumuman pemerintah. Kumaha cek manehanana? Yes, yes, yes. Bunga, ya Bu ya. Alhamdulillah. Bejakeun ka budak nu sakola di dieu ka budak DTA nya di Al-Barokah. Bade Ramadan kumaha jawabna? Ramadan datang, hatiku senang. Ramadan tiba, hati bahagia. Yuk kita sama-sama puasa, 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 puasa. Oh. Atanapi TK sebelah, sebelah TK tuh. Tinggal di ayat TK ka sebelah di dieu teh kumaha cenah jawabna teh nyanyina teh. Sik asik, sik asik, Ramadan datang, sik asik, sik asik, hatiku senang, aku berharap semoga setahun. Ya Ramadan saja hati bahagia. Alhamdulillah. Tuh, ini Bu, kenapa? Kata Rasul, kabar gembira ibu jeung bapak. Man fariha fi dukhuli Ramadan haramallahu jasadahu ala niran. Barang siapa yang merasa lega, hatinya bahagia, bangga, reueus, gembira, bade dongkap bulan suci Ramadan, Allah Subhanahu wa taala tos ngaharamkeun jasad eta jalma disentuh ku api neraka. Delapan macam neraka haram hukumna nyentuh ka jalma nu bunga hatena rek datang bulan suci Ramadan. Alhamdulillah. Catat ayeuna ku ibu-ibu, eta teh Bu encan puasa, eta teh Bu encan salat tarawih, eta teh ceu encan tadarus Quran, eta teh ma encan sedekah, eta teh ceu encan itikaf. Karek bunga rek datang bulan suci Ramadan, eta teh geus diharamkeun awak urang ku Gusti. Sik asik, sik asik, Ramadan datang, sik asik. Oh, lanjutan. Alhamdulillah. Maka ingat yang empat. Ulangi. Kita mau masuk bulan suci Ramadan, apa yang disiapkan? Jangan lupa empat perkara. Ini masih ada waktunya? Ibu belum capek? Belum haus? Siapa yang capek? Siapa yang haus? Bolehkah saya haus? Apa yang harus kita persiapkan menyambut bulan suci Ramadan? Ada empat. Ada berapa? Kan Ramadan ini kan bulan ke-9, ya Bu ya? Kalau Sa'ban itu bulan ke? Ya, Ramadan itu bulan ke-9. Kalau Sa'ban itu berarti bulan ke-8. Kalau Rajab itu bulan ke? Kita sama-sama itu dilakukan. 1, 2, 3. Sudah, suaranya palsu, suaranya palsu. Muharram, Safar, Rabiul Awal, Rabiul Akhir, Jumadil, Jumadil, Rajab, Sya'ban, Ramadan, Syawal, Zulqaidah dan Zulhijjah. Itulah nama 12 bulan Islam. Itulah 12 bulan Islam. Jadi bulan suci Ramadan itu bulan keberapa? Cekau, bulan ke-9. Ya. Apa yang harus kita persiapkan? Ada 4. Pertama, persiapan ilmu. Persiapan apa? Apa sih puasa itu? Apa sih wajib puasa itu? Apa sih syarat-syarat puasa itu? Apa sih rukun puasa itu? Apa saja yang membatalkan puasa itu? Apa yang merusak pahala puasa itu? Di antaranya kita pelajari. Siap? Siap? Hadir datang ke majlis taklim, siap? Apalagi ibu-ibu, bapak-bapak, barangkali anaknya bertanya, kita harus siap, Bu, untuk menjawabnya, ya, Bu, ya. Rajin ke majlis taklim. Ada anak bertanya pada ibunya, buat apa berlapar-lapar puasa? Buat apa, Bu? Halo? Nanti dibuka-buka kembalinya. Ada anak bertanya pada ibunya, tarawih tadarus apalah gunanya? Apa gunanya tarawih, Bu? Nanti buka-buka kembali bukunya. Siap, insya. Satu ilmu. Kenapa? Segala sesuatu kita harus punya dasar, harus pakai ilmu. Ini penting, Bu, ya, supaya ibadah kita diterima ku Gusti. Maka hukumnya wajib tolabul ilmi. Tolabul ilmi. Tuh, ya, Bu. Man salaka thariqan yatlubu ilman salaka bihi thariqan ilal jannah. Talabul ilmi fardhatun ala kulli muslimin muslimatin minal mahilati. Mading takola liyata'allama ilman gufrahu qabla ayyahtuwa. Banyak yang memerintahkan kita tolabul ilmi. Hayu ngaji, ji, ji, ji. Hayu ngaji kewajiban berang peuting ulah lali, ajakan tatangga eujeun babaturan indit babarengan datang ka pangajian. Amin ya Allah Rabbal. Emak, bapak, omat ulah rek poho, hayu ngaji sangkan teu bodoh. Ulangi, emak, aya naon bapak-bapak, masih kurang bapak-bapak. Tinggali. Jadi satu persiapan ilmu, yang kedua persiapan fisik. Persiapan apa, Bu? Yang namanya puasa, yang namanya taraweh, Bu, dan lain sebagainya membutuhkan power, membutuhkan tenaga, betul nggak? Mantap didoakan orang nu hadir di tempat sing sareha, sing karuat, punya kage ibadah. Kalau kita melihat Rasulullah, Bu, usia 63 tahun sampai wafat, sakitnya cuma 2 kali. Saya mau tanya sama ibu-ibu utamanya, Bu, Bu, ibu-ibu pernah sakit? Pernah sakit? Sakitnya di mana? Di sini. Jika lagu gue sakitnya tuh di sini, di dalam sakuku. Coba kan gitu. Tuh, tinggal di persiapan fisik, ya Bu. Termasuk ya fisik itu persiapan tiut tuh 2 3, tiut tuh 2 3. Apa itu tiut? Makanya Bu, abdi mah biasa di akhir bulan Sa'ban ceu abdi ka pun bojo sok artos Bu, ieu yang sabulaneun bakal artos cukup teu cukup kudu mahi teu mahi kudu yang sabulaneun meser cengek itu dan sebagainya silakan nu tadi uing mah nu penting mah meujeunna dahar har meujeun ngopi pi ngarokok kok gebrok ka pamajikan yang sabulaneun teh abdi masihan 7 juta kurang. Masihan berapa Bu? 7 juta kurang. Ibu jangan dolim nanti ke suami bapaknya, bapaknya pada asli tahu nggak? Oh, nu seserana masihan ke pemajikan bapaknya 7 juta. Berarti ibu dolim dah kudu nama aya 7 juta kurang. Kurang sabaraha duka teh 6.500.000. Makanya ibu ulah gagal paham. Ah, ibu mah masih 7 juta kurang. Paham? Kade ulah ngajual nami abdi. Tingali. Ya, itu nu kadua. Hiji persiapan naon ade-ade? Ilmu. Dua, fisik, termasuk fisik di dalamnya bekal. Ya, wah. Ya Bu ya. Nu katilu, persiapan rohani. Apa maksudnya? Semangat deui, ya, gelorakeun deui urang menyambut dongkap bulan suci Ramadan. Sabab apa kata Rasul gitu, man shoma Ramadan imanan wa ihtisaban ghufira lahu qabla ayat. Jadi Allah Subhanahu wa taala, Bu, pikeun jalma anu ngalaksanakeun puasa dina bulan suci Ramadan karena mengharap ridho Allah, bakal dihampura segala dosana termasuk nu geus kalewat. Alhamdulillah. Nu terakhir, nu kaopat, persiapan niat. Persiapan apa? Ya, kata Rasul, innamal a'malu binniyat. Segala suatu amal gumantung kana niatna. Betul nggak, Bu? Di HP sisir jeung minyak tulung tung tung, bisingka kecelakaan menyan triling ting ting. Di HP pikir jeung niat, bisingka goda ku setan. Niat memang harus kita diungkapkan kembali setiap malam untuk memenuhi rukun puasa. Rukun puasa saya dua, satu imsak, nu kadua niat punya niat jeung imsak. Nah, oleh karena itu ibu-ibu mungkin itu ya, yang bisa saya sampaikan. Pas ini sudah waktunya asar jam 3 menit. Sebagai kesimpulan ibu dan bapak, pertama alhamdulillah kita semua berkumpul dalam rangka kita memperingati di Isra dan dimi'rajkannya, sekaligus kita menyinggung tentang nisfu Sya'ban, ya Sya'ban, sekaligus kita mengingatkan tentang bulan suci Ramadan. Kesimpulan yang kedua, jangan lupa sholat betapa pentingnya bagi kita. Kemudian jangan lupa pentingnya sholat bagi kita minimal yang 5 tadi adik-adik. Kemudian yang namanya mati adalah urusan Allah, tapi kita mohon supaya panjang umur, tapi dalam kebaikan keberkahan. Yang terakhir, kita semua tahu, ibu dan bapak, bulan suci Ramadan sebentar lagi. Mudah-mudahan kita diberi kesempatan untuk ketemu baliknya Ramadan dengan bulan suci Ramadan bahkan tahun yang akan datang. Amin ya Allah Rabbal alamin. Terima kasih atas segala perhatiannya. Mohon maaf atas segala kekurangannya. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.